Boga duit. Jeung naon? Tuh aing ek dipariksa tah. Anjing da sia ge sarua alergi. Tuh aing meuni kana awak-awak tuh. Aing teu gablek duit ka Rusia. Aduh, piraku eueuh pisan Bang, gocap Bang. Eueuh. 20. Eueuh aing ge. Aduh, anjing repot. Menta atuh ka indung sia ka bapak sia kitu hiji heula aing bisi tepa ka aing lah. Anjing teh kegerak teh lain ieu. Oh, tepa tepa. Gua aing tepa teh dinya meureunnan. Sia tepa tepa sia tepa sia tepa ka aing nu pangheulana gatel ge sia. Wah. Eueuh pisan Bang. Eueuh. Heng na teu karunya. Teu na karunya pada naon. Sia ge dititah ku aing sok rese pisan. Pan aing sok daek mun dititah teh. Kudu diburuhan wae. Kamari ge Nah, da sagala ge eueuh nu gratis atuh. Pan heuh jadi aing teh karunya kamari ge ku aing eta nita mah salon ge sia teh daek lah ka aing sorangan. Nah, kapan aing geus mindahkeun dua siki? Yah da teu anggeus. Sakitu beratna anjing, cek teu anggeus kumaha. Ah cek aing ulah hese dititah teh Lah. Teu sia. Pelit we eta mah. Lah sia gara rese dititah ge. Dinten Rebo Ibu. Carempingan di wae. Abong ke rumah hiburan tuh dari dua manahap. Aing. Ibu. Wah, kebeneran Pak Dedai. Pak. Biasa dinten Rebo. Hah? Dinten Rebo. Rebo naon? Rebo naon? Kreditan, Pak. 3 kali deui. Nah, teu lunas-lunas. Mereka henteu nu kamari. Kamari teu katuliskeun. Geus. Kamari bayar 2. Oh, teh. Oh, jadi tinggal hiji. Oh, iya. Lumayan tuh malah anggeus-anggeus atuh. Kumaha tuh? Hiji deui. Sok paling lunasan. Sok atuh, Pak. Kitu tah. Nah, Lunas. lunas. Urang nginjem deui. Teu kaur ngalunasan. Anu geus nginjem deh karakenan beres na kumaha. Nah, ai maneh hayang jalan apa kumaha? Aing mah teu jalan, aing mah lancar. Lancar supaya ayeuna. Nu kamari ge 3 bulan telat. Naon? Sabaraha, Pak? Gope. Hah, can meunang gope Bapak tuh. Sabaraha ayeuna? 150 aya ge tadi ti Bapak teh ngalunasan gocap. Teu geus lah bae dekeun. Lumayan jang seup. Ieu mah. Jadi sabaraha kalian dia? 3. 3. Oh, 4. Nah, biasa kan jeung bungana. Ah, gede-gede teuing atuh. Nah, Bisi kieu maneh teh. buat tuh moal erek moal. Moal ah butuh. Ieu mah. Nuhun. Awas tong telat deui. Moal. Sayang ah. Oding, oding belah ditu biasa. Wadoyok. Ah, duaan deui tarehna mah. Ah. Habis tareh ulin. Dinten Rebo. Nah, ieu apa naon? Rebo. Tapi abdi wae. Baik poe Senin. Geuwat bayar, posenan-posenan kumaha, buru-buru buru ah. Sok kesesan. Kewenya burit. Lah, burit-burit kumaha, harita ge burit-burit kakak leungit eueuh. Buru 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 ah. Asli engke mah aya. Jam sabaraha? Jam 5. Itu urang ketemu heula. Heeh. Awas lah kabur deui. Kabur ka mana tuh? Apa naik ka mana-mana? Oh nya. Heeh. Teu karasa geus marbot wae nya. Aing teu inget anjing. Neangan heula ieu mah. Ah ya tapi kebenaran Pak Dedi nu acan teh ieu teh. Rajin euy. Assalamualaikum. Salam. Lama Pak Dedi? Alhamdulillah. Kemana teh? Biasa. Agian iuran ieu. Teu acan bulan ayeuna nu Pak Dedi pan. Iuran naon deui? Bulanan. Pan aya kanggo karelek, infak nu kararitu tah setiap bulan teh ditagihan, Pak. Duh, teh. Keur nganggur euy, teu boga duit. Hei, teuing. Pira aku, pira 10.000 teu boga tuh, Pak. Teu boga teh, sumpah ge. Zah. Teu boga, teu boga papaehan gitu tuh sok gitu ah. Ieu teh si bunga. Si bunga naon? Teh si bunga bieu. Si bunga mere duit gini. Si eta mah bager. Nah, asli. Eh, ada apa-apanya ya? Teu teh teh si bunga ya mah. Eh. Iya teh. Geus tong ngomong teh lah jeung. Keur gawe ya. Masuk sing rajin bersihan sararea kabeh nya beh bersih, beh tidak banyak nyamuk ya. Iya tuh warga yang baik Ya, mangga. Atuh. Nuhun nya. Warga yang baik Pak RT. Oke, bagus. Yuk. Mangga. Waalaikumsalam. Ya, assalamualaikum. Aman muah kitu nya. Asa aman mah tuh, deker ceria sih warna ge. Wah. Tah ulah sok kena nagih teuing da aing ge ari keur aya amat. Saya receh. Iya, pulangan. Saya pemulangan di mana ya? Tuliskan kade. Nuhun. Tos nuhun, Wak. Kela asa. Oh, atuh geus dituliskan. Tos. Oh, dulu. Pemulangan tah. Aya tah ulah teh nu eta nu ieu we, salawe. Bayar salawe urang nya. Nuhun. Tah. Tuliskeun geus. Tos. Heuh nuhun atuh. Nuhun, Wak. Heuh. Bager eta mah. Alhamdulillah sih gua bayar oge. Biasana masuk motah ngacaprak segala rupa di kaki. Babahasan teh luar segala. Alhamdulillah tapi mayar eta mah. Sigana keur rada bunga saeutik sia teh.